bosan bibi bare bebere. Eta camat sadayana bulan ku bibi diberesan. Bade dibersihan bulan dipel bibi. Hanyakah geus kolot? Naon make jeung hanyakah geus kolot sigala? Aing keur parawan. Aing keur parawan. Dek diolo eta budak bawa sare. Eta ku kasepna lain. Ku kasepna geuning beh dieu kapangge eta teh putra teh terusing madu trahing kusumah titisingan dana wirih. Trahing dewa kamanusan trah menak ti amarta. Eta teh putra Gusti Arjuna nu kasohor kasep teh asih. Sia paingan putra anu kitu. Mencenges budak. Meni mencenges budak teh kasep irung mancung. Pipi kentit. Eta kae lamaeuh teh. Nya. Aya ngora deui aya kitu teh anu kana kasep. Geus moal ka sorang atuh ku bibi mah. Heeh. Nya aheun pisan teh ka bibi teh mah kana. Eta teh nya. Cepanji. Laras. Alhamdulillah Gusti digawe di dieu ayeuna mah jadi senang aing teh. Aduh, katinggal ayeuna mah. Ya. Di pertapan bari lumayan eh kitu saeutik gedena urang teh heueuh kumaha gaul jelema mah. Ya, bari ngarap elmu. Meunang elmu di dieu heueuh. Ayeuna mah lapat salat aing teh. Inya ayeuna mah benten rarai geur bi kabersih. Murukana teh. Awak jadi sehat kieu nya ge montok. Sehat tapi kabodas ya. Beuteu. Caludi. Maut nyere ka puhu, hirup teh alus ka tungtungnakeun, alus ka kolotnakeun. Nya rezeki teh alus ka kolotnakeun bener. Ayeuna mah make jeung kabeuli mio aing. Heeh. Mio angkat aya kamajuan. Angkat damar. Boga HP ayeuna mah bisa BBM-an. Oh, bisa SMS-an jeung babaturan heeh. Oh. Jeung tatangga jeung babaturan. Nya. Aing ngaran-ngaran boga HP mah teu susah hubungan urang teh. Teu kali mencet. Sudar sote mah boga kabogoh jauh. Muntas laut leuweung gunung. Leuweung gunung. Tapi apel teu bingung cukup halauna telepon. Aduh. Oh. Ya. Dari bibir di Pulau Jawa, mana di Cangkring? Di Pulau Sumatera. Tah kitu aji. Ya, bibi bener. Bagus lama ingat aing ke umur 8 tahun. Tak kumaha bibi. Inung lapur bapak teh aya. Da eta keur di kandung genep bulan teh geus ditinggalkeun maot kudu jadi bapak. Oh kitu kulan. Katabrak kereta api bari jeung subuh. Ya udah tuh. Tapi lah dagang kangkung. Dagang kangkung kasabet. Beureunan ngalamun. Ternyaho kereta api nyurungkui. Oh, cenah gitu oke. Oh, wartosna teteh. Ibu brak lahir kadunya umur 5 tahun inung anu maot. Ei, ngantunkeun. Nya. Jadi yatim piatu. Dipacok orang hejo. Tantaran merok umur tuhnya rupa-rupa. Ah, teh kumaha kulawarga aing mah nih maot teteh tragis gitu eh. Lebih kesedihan maot teh. Heeh. Anu mata ayeuna lamun urang sadar mah barang hakan sing apik. Sing apik bener mah. Heeh. Oh. Tong borong make jeung rezeki anu hal haram rezeki halal oge. Samemeh dibikeun ka anak jeung pamajikan teh kudu dijakatan heula we 2,5%. Oh, 2,5% teh bibi. Heeh. Oh. Lamun teu dijakatan heula ku urang ka kusalaki kitu. Pan ari jalu kawamuna ala nisae jadi lalaki teh pamimpin ti eta awewe. Nah, jadi samemeh dibikeun ka pamajikan teh rezeki teh jakatan heula 2,5% abeh bersih kaituna. Abeh mulus menyambi. Lamun teu dibikeun secara tidak langsung pamajikan anak teh diracun. Oh, di baruang. Di baruang. Da eta apik teh binya. Heeh. Ieu mah kadang-kadang mun korupsi geus dibikeun ning. Karena aing teh rezakat. Bikeun anak pamajikan deui.
segala lawora anjing maraban anak pemajikan teh teh dipercaya ku Allah. Sumuhun. Yen maraban anak pemajikan teh kudu rezeki anu halal, anu mulus bagus gebleng salamat. Ieu kan bener. Oh. Cenah eta geuning loba jelema anu tarajaka tapi bara leunghar, nah dari ogo ku pangeran mah asa bisa we ni anana. Oh, diwawoi teh mah bener. Ngancing inget ilmiahna urang boga balong. Contoh anjing. Balong teh saat lauknya kokocopokan sayan weh cul weh tanpa make kokocoran deui kalebakna dijabah cai nama loba ngan bedah lauk pencar gabar cai dijabah dunya nama ngaloba ngan barokah teu aya barokah ilangnya bener dasarna ge kaitian atuh papinter-pinter ngalah dunya mah teu pilih kasih teu bener aloh mah. Urang boga balong nu dipelakeun lauk emas jeung mujair. Heeh. Uh-huh. Boga balong teh wuur-wuur ku pelet. Lauk emas nyatu, mujair nyatu, malah nu panggedena nyatu mah ora kadut. Kakeuyeup-keuyeup. Jeung keuyeup. Malah ora kadut mah tong boro make jeung parab lauk, laukna teh dihakan. Dihakan. Nu panggedena mah nu ngusyeup nu maok. Tapi engke di mana geus dibedahkeun? Kuain geus dibedahkeun. Ayeuna ieu mah lauk emas pisahkeun deui, aya mujair bagikeun ka tetangga. Tah ieu mah ora kadut. Tah ieu mah keuyeuh. Wayana ni peprek. Heeh, bener. Bener. Nya. Itu kumaha cing hati-hati kudu api teh takwa teh eta nyi. Oh, nya kedah. Takwa teh sabab dina takwa teh aya wau, waro teh waroi teh apik. Sumuhun eta. Dan jami terkulu api cekolot baheula mah cenah geringan ulah dahar keur lapar ulah sare keur tunduh tuh lumayan bibi bisa dakwah nyai hayu digawe di pasantren mah dieu can teu nawe ngadinten atuh ulah sare keur tunduh teh ayeuna tingali keur nu tunduh pada nu tunduh mah jang hidup jadi gareduh bener mah di mana we sarena teh jauh puher we usahakeun bebe sare teh pasrahkeun heula dia awak salabarkeun heula boh dunya na boh diri urang teh diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan nyai sumuhun teu boga-boga teu lepat bibi eta la haula teh eta teh realisasi tina la haula teh eta seren sumeren salabarkeun salabarkeun heula katenang. Keringan aya jampena mame sare teh bisi diparengkeun urang maot keur sare, bikeun éna nu anjeunna. Nya. Cenah eta urang dahar keur lapar, tingali nu lapar da janji kedah wak si banyo ge tara. Tara. Oh, mah tuwur tawar ka batur tara. Jadi samemeh dahar teh atuh, heuh kokocok heula leuweun teh cing bersih. Sampai ituna mah bisi muntaber. Bisa aya ba. Kokotor baksil-baksil ngeuleungeun. Bisa aya bakteri nu kan bakam. Pan meuleun memeh salat oge pan kudu abdas heula, heuh. Oh, katuna. Teh ngaranan abdas teh ngumah beungeut, sargana beungeut kitu oge mun rumah sa aya beungeutan. Bener eta kuleh. Jadi sumuhun, sumuhun. Jeung memeh diuapkeun teh nah ieu rezeki teh geus di Jakarta atawa Acan. Mun poho pek astagfirullahaladzim geuat pikeun pikeun kahakna leres daya eta apik apik jelema takwa mah tina segala rupi ge apik heuh kitu sa teh bibi mah rumasa hirup teh bedegong baheula rada badeur keun urang da indung ngapur bapa teh aya umur 8 taun teh aing teh heuh teh urang ngadidik teh urang ngadidik aya moga duit teh aing cicing di pasar mamawa kaleng bawa kaleng turu beli mun beri nyanyi pengamen jalanan dari aur geus oh hayu balik ka itu ka buah dua lompang hayu perlu ka kebon jati ka poekan aing aya nu mawa ku lalaki ka kebon jati harita teh diperkosa umur 8 taun teh teh amuhing baru kana mata ka panginjeun kebon jati teh gebog ingat trauma. Ingat baheula bener. Heeh, umur 15 taun kulimaan sapeuting teh. Abuing nepi ka kitu eta mah. Malah umur 20 taun kadieu mah jadi tibali, jadi aing nu sok merkosa ka barudak. Kan tira. Da eta we aya umur merkosa tilu poe tepi ka jangar teh kana hulu.
Eta teh tina katumanan. Nah, tapi ka aing teh hayang boga duit teh daftar digawe ka Malaysia. Aduh. Oh. Jadi PKW. Ka Singapura. Ka Singapura. Oh, ayang boga duit. Ayang boga duit teh lebih ka digawe di Saudi Arabia di Jeddah. Oh, di ditu. Nya. Di kecamatan Hurgulis. Ya bangsa urang di ditu teh pasir tatang. Oh, aya pernah. Ya. Pernah jeung pasir tatang. Pasir tatang nu rahayu. Leres. Urang Hurgulis. Ayeuna teh heuleuyan diajak kawin ku bibi Isin ku Ibu Iis. Nyanya aduh. Ibu Iis malenya aya aing mah depok. Jeung moal. Jeung moal bogoheun teh berarti. Heeh. Bogoh karo babang. Nah gitu nyai. Sumuhun. Bagja pisan. Pasep tatang nur rahayu. Kali ibu Iis nur raini. Leres kurang. Nyepitan putra nak. Ya, bari cacarekan. Cacarekan cara bari supagi si aden. Burukan teh. Di sepitan teh. Palai dipanglengapkan ku wayang golek darang nak abah Asep. Abah Asep itu. Ayeuna parantos laksana ulah jadi tunggu sirungan catang supaan dan terkaitan anu awon. Ulah, ulah. Cing jadi tunggu sirungan teh anu balis mangpaat dunya rawa akhirat. Amin, amin. Nyaji, panadaran ieu teh cing kalebet kana nadrulillah, nadar karena Allah. Amin. Nyaji, laras. Parantos dilaksanakeun. Parantos. Cep Eka Hajar, Nur Isa Rahayu, sumuhun. Parantos Bret Kasep didoakeun ku bibi. Cing jadi jalmi anu guna pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirupna jejeg ancek dina agamana. Amin. Cinekna ieu murang kali teh jadi jalmi anu saleh. Amin. Amin. Robbal alamin. Atuh Pasep Tatang janten kapten kapal di ditu. Sumuhun, kapten kapal. Ya. Mudah-mudahan cing Agung gajihna di ditu teh ya. Amin. Ulah bari pinuh ku barokah. Pinuh ku barokah di dieuna atuh cenah. Cing gampang ibadahna di ditunya oge ipon kitu deui. Kabeh digampangkeun dina sagala rupina. Amin. Tah kitu nyai. Sumuhun. Dibibi saparakan sanuhun pisan. Laras. Biasa ditepangkeun ayeuna sareng bibi saparakan sa, sareng urang haur geulis. Kadenan. Aya serat ieu. Naon bibi? Oh, ieu teh pagelaran wayang golek teh disiarkeun. Oh, disiarkeun apa? Corona teh pemeja heula teu mayar nya. Teu Omarto. Nya. Teu apa? Nyiarkeun. Rancapan geuning pisan. Rancapan maok teh. Heeh. Kadeh, ulah kieu kudu Omarto seula. Heeh. Di radio 85,8 Prima FM. Sumuhun. Oh, radio nahor geulis. Indramayu. Indramayu bener teh. Nya. Radio daerah. Biasa didangukeun ku 7 kabupaten. Lur, itu geuning. Nya. Hayu rugi mah rugi aing ngalakon ieu mah bisa dipake deui dan ngarandengeun. Jangkauan anu sakitu luas. Di shooting di nya. Di shooting. Tah kitu aji wilujeng ngadangukeun eh dina radio na sewang-sewang ieu siaran ti haul geulis. Nya ti haul geulis. Nya. Bumina Pa Asep Tatang. Di Bumina Pa Asep Tatang. Hayang ibu-ibu mah umroh deh kaitunya. Aduh, bibi. Say. Nah gitu, Aji. Sumohon. Doa ti bibi, mudah-mudahan kapayuna tiasa ditepangkeun deui sareng bibi saparakan sanya, Aji. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bibi. Atuh, mangga. Assalamualaikum.